Lihat Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Nabi perintahkan kita sholat, apa kata Nabi? Shollu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi perintahkan umat untuk melaksanakan sholat. Nabi dulu yang mencontohkan sholat di hadapan umat. Nabi angkat tangannya ketika takbiratul ihram, Nabi baca Fatihah, Nabi baca surah yang lain, Nabi rukuk, i'tidal, Nabi sujud, Nabi ucapkan salam. Itu sholatnya Rasulullah. Ditiru, dicontoh oleh para sahabat, diajarkan kepada para tabi'in, tabi'in sampai kepada para ulia Allah, sampai kepada para ulama, sampai kepada kita sebagai umat. Alhamdulillah. Datang di masjid kadengan Abu Bedung, silahkan khusus ibu-ibu tepuk tangan, khusus ibu-ibu tepuk tangannya. Ya, terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Aja kau aing emprak cik ibu. Apun itu. Coba bapak-bapak hadena aing teu melu emprak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahid fi dzatihi wa sifatihi, alladzi arsala sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhidi bi bahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi ziyadatan wa ala alihi wa ashabihi fi husni wa ziyadah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid wal asatidah, pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, tokoh masyarakat, para kesepuhan, bil khusus anu aya di wilayah Pasir Putih,
umumna sadayana nu sami hadir hapunten teu disebatan hiji-hijina, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pipados ka sadayana. Utamina pisan dipayun mangga urang sami-sami doakeun heula mudah-mudahan guru-guru urang sepuh-sepuh urang sing ditambih-tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Ditambih kawarokahan sareng kamuliaan salamina ti dunia dugikeun ka akhirat, amin. Akhinal kiram, pimpinan acara, para qori-qoriah nasional internasional yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, sami dipihormat segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad dan seluruh lapisan masyarakat Pasir Beteuy beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan langkah pengorbanan dan usahanya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Lurah, tehilap kasadayana Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Sanajan di tahun ayeuna umat Islam nutos daftar ibadah haji yang sudah masuk panggilan di tahun ini harusnya karena tertunda dengan masalah COVID-19, mudah-mudahan kapayun sing dilancarkeun deui ku Gusti Allah. Ibu hoyong naik haji pindah ka hareup teu hayang aing naikkan haji mah lah hayang-hayang aing daftar henteu. Ieu teh bedana kos jelema muriang berangkat ka puskesmas Pak. Datang ka puskesmas diuk na bangku. Daftar henteu dipanggil moal ke dokter. Ulah dipariksa dibere obat dipanggil ge henteu tong nyalahkeun ka dokter da urang na can daftar leres. Depan cek ibu can boga duitna ulah wakan daftar ka yayasan ka KPIH. Daftar heula ka Gusti Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang punya alam semesta, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqomah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Matak usahakeun hudang ti beuting. Sok harudang ti beuting. Alhamdulillah sok acarai ibu. Mola wudu apa ki? Iya penyakit nawer itu ngisa-ngisa kaca. Tapi sim kuring yakin kurang Pasir Beteuy mah garetol hudang di beutingna salat sunat tahajud, amin. Para pemuda-pemudi yang sangat antusias menghadiri acara pengajian ini dan mungkin membantu dari awal sampai akhir supaya acara terlaksana dengan sukses, mudah-mudahan apa yang sudah dikeluarkan baik tenaga, pikiran, harta dan sebagainya dibalas ke Gusti Allah dengan kebaikan dunia akhirat. Didoakan pemuda nucan gaduh calon istri selesai acara ini sing dipasian calon istri anu sholihah. Ya Pak harusnya pang jomblona ka ciri. Amin ya robbal. Insyaallah mudah-mudahan dikabul doa orang. Lalu hadir ratusan orang piraku hiji-hiji acan dikabul ku Allah. Sadriyin wasiat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, tipayun salaku tata kehormatan di agama orang nu mulia. Mangga orang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah. Alhamdulillah orang sadayana masih dipaparin panjang umur, sehat walafiat. Utamina orang masih ditetapkan iman sareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak sedikit umat Islam yang lemah imannya berani mengorbankan keimanan demi sesuap nasi. Di daerah Bogor perbatasan dengan Cianjur dan Cianjur perbatasan Sukabumi, maaf, di sana melihat dan dengar di media sosial bahwa di sana ada gereja terbesar se-Asia. Yang dulu umat Islam, ibu-ibu muslimah berangkat pakai kerudung ke majelis taklim, sekarang banyak yang berangkat ke gereja. Kenapa? Salah satu penyakitnya lemah iman.
Pantas Nabi sampaikan penyakit manusia di akhir zaman dhaful iman, akan lemah keimanannya. Faktornya banyak. Karena kelemahan ekonomi akhirnya iman ikut lemah. Berani menjual harga diri keimanan hanya dengan sebungkus mie, dengan satu dus mie, satu karung beras. The penting aing daharkeun keyakinan mah bisa pindah deui. Padahal tidak seperti itu. Hidayah itu mahal. Pamannya Nabi sendiri saja yang mengurus Rasulullah, Said Abu Talib, dari usia Nabi 8 tahun sampai Nabi mendapatkan risalah dari Allah, sampai akhir hayatnya tidak mendapatkan hidayah dari Allah. Sampai Nabi memohon kepada Allah ketika Said Abu Talib akan sakaratul maut. Cek Kangjeng Nabi, "Mamang, gerak ucapkan la ilaha illallah." Said Abu Talib terkunci. Kenapa? Hidayah itu mahal. Tidak semua orang mendapatkan hidayah Allah. Akhirnya cek Kangjeng Nabi, "Gusti, izinkan saya untuk bisa memberikan hidayah kepada paman tercinta saya." Allah jawab dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi tidak semudah itu orang mendapatkan hidayah. Maka kita alhamdulillah, Allah sudah berikan kita hidayah, berikan Allah kita taufik sehingga bisa menghadiri acara pengajian, bisa hadir di tempat-tempat ibadah. Alhamdulillah, syukur nikmat ibu Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang menyesal ketika sehat tidak pernah ibadah, geus garing ripuh kakara keleweh ngaluarkeun cai mata. Keur sehat ka mana? Nauzubillah min dzalik. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia paling dicintai Allah, manusia paling dimuliakan Allah. Nabi Muhammad disebut Nabi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Cintanya Nabi kepada Allah tidak seperti cintanya nabi-nabi yang lain kepada Allah. Lebih Allah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama. Semua anbiya mursalin dicintai Allah, tetapi tidak seperti mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Allah sampaikan dalam sebuah hadis qudsinya, "Laulaka lama khalaqtul aflak." Seandainya aku tidak ciptakan Muhammad, kata Allah, tidak akan ada alam semesta, tidak akan ada manusia, tidak akan ada neraka, tidak akan ada surga. Seandainya Allah tidak ciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bukan hanya nabinya yang dimuliakan Allah, umatnya pun mendapatkan kemuliaan Allah. Alhamdulillah. Mari kita lihat sejarah ketika Allah ciptakan malaikat Jibril alaihissalam. Pas malaikat Jibril diciptakan ku Gusti Allah, jadi malaikat Jibril. Pas nangtung malaikat Jibril ngagebraikeun jangjangna, ieu dunia katutup ku jangjang malaikat Jibril. Ku saking gedena jangjang malaikat Jibril alaihissalam. Nanya malaikat Jibril ka Gusti Allah, "Gusti, nah Gusti bakal nyiptakeun di makhluk segede abdi?" Cek Allah, "Moal Bril, maneh mah hebat panggedena." Atoh malaikat Jibril akhirna salat sujud 2 rakaat lilana 40.000 tahun. Selesai malaikat Jibril bangun dari sholatnya, dari sujudnya, nanya lagi kepada Allah, "Gusti, nah bakal aya makhluk Gusti anu ibadah kos abdi sholat 2 rakaat 40.000 tahun?" Cek Allah, "Moal aya Bril, hebat maneh mah 2 rakaat 40.000 tahun." Tapi cek Allah, "Jibril, anjin ulah waka bangga heula. Sholat anjin 2 rakaat 40.000 tahun lilana, pahalana bakal eleh ku umat di akhir zaman, umat Nabi paling akhir, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu salat nangan saukur sakedeung, kekhusyuannya sedikit, banyak ngalaweungna, tapi manehna bakal dipasian jannatul ma'wa, surga ma'wa ku Allah Subhanahu wa taala." Alhamdulillah. Bayangkan umat Nabi Muhammad ini banyak keuntungannya, banyak pahala. Kita kumpul di sini niat ngaji, insya Allah menang pahala ti Gusti Allah. Amin. Yang penting ikhlas lillahi ta'ala.
Belum lagi kayak rumah tangga, ibu yang punya suami keuntungannya besar. Salaki wih di mana-mana suguhan cai ulah loba-loba segelas ibu menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat gede teu pahalana. Cek si emak di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Kita menyungkun rek dibanjur badan salaki. Ibu mau berangkat ngaji, mau ke gunung, mau ke pasar, mau kemana, cium tangan suami. Insya ibu nyium lengan salaki menang ganjaran sarua jeung nyium hajar aswad. Amin. Kamu lamun lengan salakina hideung mah mirip jeung hajar aswad. Sugi-sugi koraleng salaki keluar ti dapur mangul pacul rek ka sawah anak rek berangkat sekolah cek indungna neng ningali hajar aswad teh. Cek anak itu mah mangul pacul. Ternyata ini sejak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai istri namanya Siti Khadijah sudah dipraktekkan langsung oleh Siti Khadijah. Ketika Nabi akan berangkat kemanapun dari rumah itu digendeng ibuku Siti Khadijah Rasulullah dicepengan pananganana diantarkan ke lawang panto hareup ibu sok itu tara kasalaki. Ieu mana nu osok atuh mitara kabeh. Nabi mau berangkat cium tangan ke Rasulullah Siti Khadijah. Setelah cium tangan cium pipi. Kenapa cium pipi? Di pipi suami ada pahala. Ibu cium pipi suami kata Nabi ibu dapat pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Alhamdulillah. Sedangkan harga kuda paling murah Pak hijina kali 15 juta. Kalikan 140 dua belah 280 kuda. Makanya ibu salaki balik di mana-mana sambut ibu nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki Pak kuda apa kuda gitu. Cek salaki nah hayangeun pipi aing cenah. Banyak pahala alhamdulillah. Walaupun hidupnya sebentar umat Nabi Muhammad dibandingkan dengan umat-umat terdahulu. Bayangkan Nabi Adam saja usianya 935 tahun. Nabi kita 63 tahun. Tapi nabi-nabi terdahulu kalau nabinya sudah tidak ada umatnya pun habis berganti dengan nabi yang lain, umatnya pun umat yang lain lagi. Tapi umat Nabi Muhammad nabinya sudah tidak ada, umatnya tidak akan pernah habis sampai akhir zaman. Justru umatnya akan semakin banyak, hanya memang kualitas imannya saja yang semakin hari semakin merosot, semakin hari semakin menurun. Makanya Nabi sampaikan sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh. Akan datang satu masa kepada umatku di mana yang pertama mereka beragama Islam tapi Islamnya hanya tinggal nama. Ngaku Islam tapi tengah laksanakan syariat Islam. Ngaku Islam tidak melaksanakan perintah Islam. Bahkan banyak umat Islam di hari ini mungkin sampai akhir nanti dalam kehidupan sehari-harinya mereka sudah berkiblat ke budaya arah-arah Yahudi dan Nasrani. Punten contoh kecil saja sekarang Pak di Bogor Gerbuming mengulang tahunkan anak dengan tiup lilin. Budak umur 10 tahun pangmelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 10. Tiupan ku budak hiji-hiji indungna bari apok-apokan panjang umurnya kaatohan. Bapana balik di sawah ningali aya bolu naluhur meja ngalagu miluan potong kuenya untung tadi pacul kita bolu. Aneh Pak ngitung umur pakai lilin. Umur 30 tahun lilina 30 nini loba laga umur 80 tahun hayang ulang tahun. Ngomong ka incuna di ulang tahun kan ku incuna pangmelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 80. Dihurungkan tiupan hiji-hiji seep napasna pae harita keneh. Naudzubillahimin. Maaf bukan saya fanatik dengan ulang tahun. Nabi mah bukan ulang tahun, ulang minggu. Kalau ibu mengulang tahunkan anak, bapak mengulang tahunkan hari pernikahan mungkin hanya setahun sekali. Nabi seminggu sekali ulang minggunya. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah kenapa engkau setiap hari Senin berpuasa? Nabi jawab, karena hari Senin adalah hari kelahiranku. Nabi mengulang minggukan hari kelahirannya dengan berpuasa, bukan dengan tiup lilin. Sekarang kita tanya pribadi kita, nggak usah dijawab pakai mulut,
Jawab di hati saja. Ajaran apakah? Apakah ini ajaran Islam atau bukan? Mengulang tahunkan anak dengan tiup lilin. Kalau ini ajaran Islam silakan. Mungkin ulama-ulama kita yang sudah mempraktikkan terlebih dahulu, betul. Kalau ini bukan ajaran Islam, sudah buang jauh-jauh. Kenapa? Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ini yang bahaya. Lamun orang tuturut munding karena budaya-budaya orang luar Islam, maka mereka akan termasuk ke dalam golongannya. Di akhirat digolongkeun bersama orang-orang kafir nanti. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Diabringkeun orang kafir mah ka mana? Ila jahannam, kana neraka jahannam. Beda dengan orang-orang takwa. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Diabringkeun, dikiringna orang-orang yang bertakwa ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata malaikat penjaga surga, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Selamat atas kalian semua yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, silakan masuk ke dalam surga khalidina fiha, selama-lamanya tidak akan dikeluarkan lagi dari surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Lihat saja Nabi Adam itu panjang umurnya, umatnya panjang-panjang umurnya. Pantas di kitab Nabi Ibrahim disebut Ibnu Samanina Sanatan. Ketika turun perintah khitan kepada Nabi Ibrahim waktu itu usianya 80 tahun. Itu masih kategori anak-anak. Kenapa? Wajar 80 tahun masih keasuh budak, karena manusia di saat itu umurnya panjang, ada yang sampai 1000 tahun. Nabi Ibrahim aku sorangan di sunatan lagi dacan ayah bengkong bor-bor dokter spesialis hitan. Tekankan karena batu geprek make kampak. Coba ayeuna aya aki-aki umur 80 tahun Yunatan sorangan. Ngagoler kira-kira moal hudang deui. Tak kabelah dieuna ada yang namanya bengkong. Bengkong teh horeng singkatan cek urang Tatar Sunda. Bengkong teh singkatan karena pegawai bengkong teh ngajebeng hadapan ngongkong. Depan budak lemodek di sunatan sok dilahun geuning ngongkong budak teh. Nu ngalahuna saha keukeuh hayang ku akina. Karena lagi aki-aki nges loba poho beren balik sholat subuh kokolor nyampaikannya di musola poho teka pake make samping we bungkul ngalahun incu pas bengkong ngalorkan peso cek bengkong tutupan ki banget budak nabon peso bengkong budak lompat manten ngangkat samping salah ngangkat dan samping budak lu diangkat kalau ke samping maneh nah budak tihandap kaluhur katutup rapi nu si aki nongtot bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ya budak kediamat pestol nah tekankan saya tika rasa berengarannya tiis ulah si no aing mangis di sunatan karena dikata jadi ngelahun inju. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai Islam tinggal nama. Kita khawatir Pak, dulu sejarah Turki Utsmani waktu dipimpin oleh Raja Sulaiman I, bagaimana keadaan Turki saat itu? Punya pemimpin hebat imannya, punya pemimpin akidahnya kuat, imannya kuat, akhirnya memimpin bangsa, memimpin masyarakat menjadi masyarakat yang benar-benar islami. Syariat Islam dilaksanakan di Turki saat itu. Raja Sulaiman I meninggal, tahta kerajaan turun kepada mahaputranya Raja Sulaiman II. Raja Sulaiman II akidahnya tipis, imannya tipis, mudah goyang. Yang terjadi apa? Orang kafir punya kesempatan untuk menghancurkan Islam di Turki. Diutuslah cendekiawan dari orang-orang kafir, kemudian dimasukkan ke Turki, pura-pura masuk Islam, pura-pura belajar ilmu Islam. Al-Quran 30 juz dihafalkan, dikuasai dengan tafsir-tafsirnya, ilmu Islam, ilmu fikihnya, ilmu tauhid dan sebagainya dikuasai oleh Mustafa Kemal Atatürk. Akhirnya dekat dengan Raja Sulaiman II yang akidah dan imannya tipis, dijadikan pematua agama. Terjadilah di Turki Almaniyah pendangkalan akidah alias sekulerisme. Ibu terang sekulerisme? Sekuler itu ya sekuler, pendangkalan akidah.
nu tadina akidahna hebat mulai dirasuk sedikit-sedikit, dimasukkan, diputar balikan fakta, hukum diacak-acak. Namanya kerajaan Islam. Perempuan di Turki waktu dipimpin Raja Sulaiman II tidak boleh pakai kerudung. Ucapan assalamualaikum dibuang, diganti dengan bahasa Turki, nggak boleh pakai bahasa Arab. Bagaimana kalau di Indonesia terjadi seperti itu? Naudzubillah tsumma naudzubillah min. Tak doakan pemimpinna sing nunyahan ke Islam, amin. Ya Allah ya Karim subhanallah. Akhirnya apa yang terjadi? Ulama-ulama di Turki mengadakan perkumpulan. Yuk orang datangan ya raja orang. Negosiasi dengan Raja Sulaiman II. Akhirnya apa? Raja Sulaiman II karena sudah disetir oleh Mustafa Kemal Atatürk yang ahli agama katanya, padahal mereka orang kafir yang pura-pura masuk Islam, tidak punya kekuatan apa-apa. Akhirnya masyarakat sudah bergerak semua, tidak pernah ada tanggapan apa-apa. Akhirnya apa yang terjadi? Ulama masih punya kekuatan dan masyarakat apa? Ad-du'a usilahul mu'minin. Doa adalah senjatanya orang-orang yang beriman kepada Allah. Mereka semua istighosah, mereka semua berdoa kepada Allah untuk keselamatan bangsa dan negara. Akhirnya apa yang terjadi? Allah turunkan azab kepada Mustafa Kemal Atatürk. Dia kena penyakit gatal. Punten lamun santri kena penyakit gatal geus biasa. Kelila cager alhamdulillah. Bayangkan santri tidak punya obat dari luar negeri, betul? Santri tidak beli obat yang harganya ratusan juta. Mustafa Kemal Atatürk seorang raja penguasa di Turki. Bayangkan dokter dari luar daerah, luar negeri didatangkan dengan obat-obat yang harganya mungkin bisa ratusan juta, tapi tidak bisa menyembuhkan penyakitnya. Kenapa? Azab Allah yang diturunkan. Kalau sudah turun tidak bisa membendung. Akhirnya apa? Sampai habis kulitnya, Bang. Terkelupas kulitnya, dagingnya sampai merosot, bau busuk tercium dari jauh. Ini azab bagi orang-orang yang mengacak-acak hukum Allah. Azab bagi orang-orang yang benci dengan Islam, apalagi mereka sudah masuk ke wilayah Islam, pura-pura masuk Islam. Akhirnya kesimpulannya tidak boleh ada yang mendekati Mustafa Kemal Atatürk. Akhirnya mayatnya dibuang kemana? Dibuang ke tengah lautan. Di sana ada pulau, digali kuburan, pas digali diasupkan mayatnya, baru ditutup, keluar dari mental dari bumi pun tidak menerima jenazah Mustafa Kemal Atatürk. Yang di sana dia hafal Quran 30 juz, hafal dengan tafsirnya, menguasai ilmu Islam. Kok bisa seperti itu? Mereka hafal Quran dan hafal ilmu Islam untuk menghancurkan Islam. Allah tidak ridho. Akhirnya ulama di Turki musyawarah lagi, rapat lagi, dengan kesimpulan ya jenazah Mustafa Kemal Atatürk kudu diuruk, dikubur di luhur gunung, kemudian ditutup ku batu gede, karak dicor, baru diembak. Naudzubillah min. Makanya alhamdulillah kita setiap bulan Rabiul Awal banyak yang mengadakan peringatan Maulid Nabi. Ini bentuk dan wujud cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Alhamdulillah. Nabi sejarahnya subhanallah dikandung oleh Siti Aminah, baru umur 2 bulan dalam kandungan. Ayahandanya meninggal dunia, Sayyid Abdullah. Ibu ngandung capek teh? Bu kerenah capek teh? Ning kerenah dia tuh. Inilah ibu-ibu, engkau capek tapi melendung deh. Kamu langsung nyiram penyakit datang ningali sangu bau nempo salaki izin. Nempo metu haliwat asa yang utah. Tapi ningali duit mah anger we molotot. Saumurna can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Kali-kali ewa teh kana duit atuh. Cek salakin lumayan ewa kana duit masing dilawi nyiramna. Ya makanya ada apa sebagian ibu-ibu apalagi kalau lagi hamil bulannya itu sok ngagoler we di mah hareupeun TV. Ai salaki temperamental gede adat balik gawe ningali pamajikan ngagoler we langsung molotot harita keneh. Umision ngagoler we ti isu keneh. Pamajikan mun disingkat ngajawabna bawaan orok. Cuk orok ngajero beuteung nyalahkeun aing cenah. Saya pernah nanya sama istri saya, nih, ai kereuneuh capek, abi lamun hayang nyaho capekna kereuneuh talian dulang na beuteung.
Jangan 9 bulan Pak, sebulan saja ke masjid dipakai, ke pasar dibawa, ke gunung dibawa, bantu bengkung awak kurang tuh. Bayangkan istri kita 9 bulan. Makanya pantas keur anyar panganten kerjaan hamil pan kieu lagu nage mun disinyang lenyang, mun disanggul ayu, mun diarok denok istri akang. Nyebut lagi akang ngalem. Karena we bulanna beda laguna. Mun disinyang meneang heuda beuteung muka hareuti heula. Mun disanggul badegul, mun diarok betekok cikan aing nyebut lagi. Makanya bapak aingnya ke pemajikan mah kaum lamun pemajikan rek ngalahirkeun wayahna dampingi istri kita. Ece lamun rek ngajuru salaki nyampeurkeun ngabaturan ibu-ibu atoh teu. Tuh minimal salaki bisa mantuan ngadoa ngaheujeun. Ya ajaran ti mana ngaheujeun. Ngadoa. Ibu mah ngaheujeun wajar keluarkeun anak, salaki ngaheujeun keluarkeun naon. Siti Aminah pun sama ngandung. Setelah Nabi lahir ke alam dunia, kemudian usia 6 tahun ibundanya pun sama meninggal dunia. Maka Nabi di usia 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Sungguh perjuangan Rasulullah yang sangat berat dari masa kecilnya. Akhirnya Nabi diurus ku akina, ku Sayyid Abdul Muttalib selama 2 tahun sampai usia Nabi 8 tahun. Dari 8 tahun diurus ku saha ku mamangna sampai Nabi mendapatkan risalah dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di bawah kepengurusan pamannya Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Di situ Nabi belajar dagang, ngambil dagangan dari Siti Khadijah, dibawa ke negeri Syam didagangkan, dan ternyata tanpa disadari Siti Khadijah hidupnya makin berlimpah, hartanya makin banyak. Ini berkahnya Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Sampai ke Siti Khadijah kapincut ku Kanjeng Rasul. Ningali jujurna Kanjeng Nabi, ningali akhlak mulianya Rasulullah. Siti Khadijah akhirnya sampai memberanikan diri untuk melamar Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lain Kanjeng Nabi anu ngalamar ke Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah lah yang melamar Rasulullah. Bayangkan wanita paling kaya, seorang janda kaya raya, usia 40 tahun, Nabi baru berumur 25 tahun. Sepertiga kekayaan Mekah itu milik Siti Khadijah binti Khuwailid, wanita paling kaya di Mekah. Saudagar-saudagar kaya dari luar Mekah pun mengambil dagangan dari Siti Khadijah. Dan ternyata setelah dinikahi oleh Nabi, keluarlah akhlak Siti Khadijah yang sangat mulia. Sopan santuna kasalaki kos kumaha ka Rasulullah, ya Allah ya Karim bukan main. Makanya Nabi sampaikan ciri awewe soleha nu bakal diasupkeun ka surga nu berdekatan dengan Siti Khadijah. Hiji dawamul haya min zaujiha, istri yang bisa menjaga sikap malu di hadapan suami. Jadi era kasala kita lain keur anyar panganten wungkul sampai akhir hayatnya bisa menjaga rasa malu di hadapan suami. Amin. Ibu amin. Ya robbal. Keur anyar mapan era kasala kita nyebut lagi kasala kita meni papa. Salaki ka pamajikan mama. Lai papa teh leumpang, mamah teh dahar. Jadi papa mama teh dahar bari leumpang. Lamun papi jadi mami, lamun api jadi ami, lamun emih jadi bihun. Hanya di kita gini gampang rubahnya Pak. Prosot di anak hiji robah bahasa kasalaki nyebut lagi bapak sia. Itu bapak sia reka mana? Cek salakina tuh masia. Kau mau lebah malam minggu salaki balik usaha teh mawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan, cek pamajikan bari ngajebe ka mana roromeheun. Cek salakina kacai buhang seur. Tayu teh bibit penyakit, hati-hati. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan urusan warisan, tidak harus dengan masalah besar. Artinya apa? Kusiling singung bahasa model gitu wungkul, tidak sedikit orang hancur rumah tangganya. Pemajikan tenarima terido disebut bau hangser, salaki marah disebut rorombeun, palo-palo omong sampai ke seling banting itu ya akhirnya pecah rumah tangga. Naudzubillah min. Makanya kata Nabi wala tuqabbih ulah sok siling hina. Ima boga salaki rada hideung saeutik. Cek salaki na sia diburayut.
Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan, cek Allah, ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Baheula aya aki-aki jeung nini-nini rumah tangga geus 80 tahun. Cek si Abah mah urang teh geus 80 tahun ieu rumah tangga ai bahasa ngan kieu we tiba baheula. Asa geus bararosen aki cenah isukan mah yang ngarobah bahasa. Cek si mah aki sia make bahasa Inggris, aing mah teu sakola cenah kunci Inggris nama aing boga. Teh make bahasa naon atuh aya urang resep kana golek lamun memeh sare teh sok radio teh geus deukeut ceuli we. Kadenge Asep Sunandar almarhum keur nyorakeun sora Arjuna. Abah mah kataji ku sora Arjuna cenah hayang nurutan sora Arjuna. Ngan ke lamun Abah ngomong make bahasa Arjuna temalan kumaha make bahasa Srikandi. Pokona kieu mah perjanjianana lamun hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan geus cicing we. Sesalamane si Abah jeung si Mat di beuting isuk-isuk mah beres mandi keur nyisiran keur dangdan di kamar. Ai si Abah rek berangkat ka sawah beureun hayang ngopi heula di dapur. Gorowok si Abah langsung dipraktekkeun make bahasa Arjuna. Nini aki rek ka sawah pangnyeduhkeun kopi heula. Cuma bari nyisiran ngahulang aing kumaha nemalana teu kursus heula. Ah ngarang we aing sabisa-bisa cek si emak. Mangga aki nyeduh wae sorangan. Aya Arjuna tadi nu kopi sorangan. Atuh karalang kuring di dapur neangan kopi eueuh gula teu kapanggih gorowok deui si Abah di dapur. Nini geuning kopi lagi nini temalan deui ku si Mah di kamar bari nyisiran. Mangga aki ngerok we bujur seeng. Beda sarwah hideungna bari jeung kopi. Beres ngopi berangkat ke sawah balik di sawah beres salat maghrib anu ngundang sedekah pamitan si Abah. Nini doakeun ya kerek sedekah. Cek si emak mudah-mudahan menang berkat. Didoakeun teh lain berkah salamat titah menang berkat. Bener balik sedekah si Abah menang berkat loba leungeun belah kanan nyekel bongsang belah kiri nyekel besek na beuheung digantung-gantungkeun. Ai balik memeh nepi ka imah di tengah jalan si Abah dipegat anjing. Ngahulang si Abah waduh cilaka ini. Lumpat urusan aing mending ngotok ieu. Teu lumpat berkat nanti beak ku anjing. Dan si Abah ingat asana aing boga jampe cenah baheula. Kapan baheula mah istuning jampe bahasana ibu. Ngan teu apal ieu jampe keur kana naon manfaatna. Dibacakeun ku si Abah dengan maksud ngusir anjing. Cacah gedongna kayu Muhammad pecat kencing dening rasa. Rasa boga rasa-rasa tidak tumuruna. Ya isun pangeran nira, ya isun panutan nira, ya isun jelegi sorangan hurip sidana ingsun ai horeng nu dibaca pelet. Anjing lain mabur kelakah beuki ngudag ka si Abah ningali perekat kata maka pelet ku pelet si Abah. Hawa rewas hawasian diudag anjing balik serta kertana gelumpatan si Abah poho karena perjanjian gegedor panto hareup teu make bahasa Arjuna. Ini bukan panto lagi di wilayah anjing. Da geus janji cek si Abah lamun hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan atuh si mama ngahep-hepe cicing. Geus muter ke dapur ngagedor janela teu dibuka keneh wae geus sawa capek karena ngeuh. Astagfirullahaladzim paingan aing jadi bukakeun panto atuh teu make bahasa Arjuna ieu. Langsung dirobah ku si Abah. Nini buka panto yaki diudag anjing. Karak si mak bukakeun panto mana aki berkatna. Cek si Abah beak sia ku anjing. Wala tuqabbih, tidak boleh saling menghina, harusnya saling memuliakan. Insya anak lamun bisa ngamuliakeun kolot, insyaallah hidup anak akan bahagia dunia akhirat. Murid bisa ngamuliakeun guru, keberkahan ilmu akan diraih dan terasa nikmatnya nanti ke depan. Amin. Istri bisa memuliakan suami,
surga Allah sudah menanti-nanti di akhirat. Amin. Allah titipkan 3 ridho untuk 3 golongan manusia kepada 3 golongan manusia. Ridho Allah untuk seorang anak ada pada kedua orang tuanya. Ridho Allah untuk seorang istri ada pada suaminya. Ridho Allah untuk seorang murid ada pada gurunya. Cari ridho orang tua, cari ridho suami, cari ridho guru, sudah dapat semua, insya Allah bahagia di dunia wal akhirah. Amin. Jemaah yang dimuliakan Allah, dawamul hayam min zaujiyah, Siti Khadijah mengistiqomahkan sifat malu di depan Rasulullah. Liwat harapan salaki ece pada tomani bari dodongkuan punten ngiring langkung salaki namanya sopan pamajikan aing, mudah-mudahan we sing istiqomah karena boga anak hiji geus robah kasopanan geus mulai turun. Liwat harapan salaki boro-boro punten gejleng di lengkahan. Kadang-kadang di Koreaan make suku cokor ta cokor aya no kitu aya geus ulah ngacung ulah baheula marek nyuguhan dahar serebet lap kabeh kobokan ayam meuni kumplit. Ayeuna mah salaki nanyakeun kobokan mi kobokanana mana nyokotna emer eta cenah lapna eueuh peperkeun kana bitis. Dangdang baheula meuni siga seorang putri, kenapa sekarang seperti seorang kunti? Salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pamajikan tika jauhan langsung maca ayat kursi Allah la ilaha illallah qayyum. Di dekat-dekatan ning pamajikan tiung lepas buk keramik dik siga malampir setelah jepit sabelah beureum sabelah hejor anrok geus belau kutang nu hiji pegat nu hiji disambung paniti cek salaki umi sia sing bener dangdangan ngerakeun wae kunaon nih Kang eta kutang pegat sabelah tinggal jawabna pisan Bang jangan lihat kutangnya yang penting rasa nyambung. Astagfirullahaladzim salaki teh ngomong-ngomong rasa. Jemaah yang dimuliakan Allah, ternyata hikmahnya besar ibu. Ibu bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami, anak akan mencontoh akhlak orang tua. Betul. Ibu cium tangan kacaroge di hadapan anak, anak bahkan berangkat kemana-mana pasti cium tangan dulu sama kedua orang tua. Kurang Bogor ngadidik budak ayeuna, kalau kurang-kurang sabarnya Pak, kos nyekel kotok, jika nyekel hayam, cekel huluna mundur, cekel buntutnya maju, hayam tinggali. Artinya apa? Karakter anak sekarang mentalnya beda dengan kita dulu Pak. Kalau kita dulu jangankan orang tua marah sama kita, jangankan orang tua melotot sama kita, kerak ngangkatkan curug kungkul orang ngesian ku kolot kumaha kolot we. Tapi budak ayeuna rek berangkat ke sekolah rek dipandian embung da kudu baseuh kabeh ku indung mah asup ke kamar mandi cepret ngunci panto gecur-gecur kos nu mandi horeng ngabahe-bahekeun cai nu dibasihan sirahna we wungkul Pak diacung-acung bu teh kos durene kos kadu keluar di kamar mandi. Ya Allah ya kalian rek berangkat sekolah ngudag-gudag indung lain rek cium tangan ternyata minta duit jeung jajan. Mah jajannya mana? Cek indung letah 10.000 nya sing mahi 5.000 jeung jajan 5.000 jeung ongkos. Diberes 10.000 budak meuni luncatan beureun Pak Atoh. Teu nyoba bapana keur peuting ronda balik ronda tunduh isuk-isuk ngagoler hareupeun TV kating cak beheungna ku anak. Lain mentah hampura ka bapana kalakah melotot bokap sing ngagoler dinya. Astagfirullahaladzim. Geus mah cak beung bapana nyebut lagi bokap bari melotot. Artinya apa? Jangan salahkan dulu anak kita, kita koreksi dulu diri kita. Sudahkah kita bisa memberikan contoh yang baik kepada anak? Ibu liwat depan suami sambil nunduk, anak pasti pupuntenan harapan kolot. Lihat Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi perintahkan kita sholat, apa kata Nabi? Shollu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi perintahkan umat untuk melaksanakan sholat. Nabi dulu yang mencontohkan sholat di hadapan umat. Nabi angkat tangannya ketika takbiratul ihram, Nabi baca Fatihah, Nabi baca surah yang lain, Nabi ruku' i'tidal, Nabi sujud, Nabi ucapkan salam. Itu sholatnya Rasulullah. Ditiru, dicontoh oleh para sahabat, diajarkan kepada para tabi'in, tabi'in sampai kepada para ulia Allah, sampai kepada para ulama, sampai kepada kita sebagai umat. Alhamdulillah. Datang di masjid kadengan Abu Bedung.
Silahkan khusus ibu-ibu tepuk tangan, khusus ibu-ibu tepuk tangannya. Ya, terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Aja kal, aing emprak cik ibu-ibu. Apun itu. Coba bapak-bapak hadena, aing temulu emprak. Ya ternyata pukul beduk pun ada ilmunya, tidak sembarangan, betul? Ya mungkin pukul beduk di Bogor dengan di Banten sedikit ada beda gayanya. Ya kan di Bogor weh heula. Lamun di Bogor mun zuhur asar isya karena 4 rakaat tapuh pukul beduknya 4 kali. Udah 4 kali. Ternyata jumlah pukulan beduk itu isyarat ke jumlah rakaat sholat. Bisi aja lemah karak daikeun ka masjid nanyakeun Kang aya sholat zuhur bara rakaat daikeun tah beduk sabaraha kali nembeuna. Jadi isyaratnya seperti itu. Ini belum punya ilmunya main beledug wae nabuh beduk. Aki-aki nabuh beduk, karak nyokot panakol direbut ku budak ora, weuing nabuh beduk ge dah. Ki-aki nabuh beduk. Carekan aki-aki koloyor asup ke jero mushola nabuh beduk teu make ilmu. Ibu-ibu kalau luar beda jelema gelong adalah subuh-subuh disebut lagi jelema gelong. Kenapa nggak pakai ilmu? Betul. Aki-aki asup ke jero mushola nyekot mik ngahurungkeun sapeker rek adzan. Datang deui budak ora beres nokol beduk ka jero direbut mikna. Euing adzan kieu dah sakalian. Diuk aki-aki di juru. Ai keleuweung teh adzan. Allahu Akbar. Aki-aki keur dioke hudang. Ieu nu adzan budak teh anak sahanya. Ngeunaheun sorana mangan aing nyeri hate disepak. Diuk deui aki-aki ka juru. Aya nu adzan hayu we kekeleuweungan. Asyhadu anna ilaha illallah. Udang deui aki-aki aing asa-asa wau. Asana teu kitu budak teh baheula mah. Aing disepak nyeri hate diuk deui ka juru. Bahaya ala sholah panjang ting nepi ka poho kana tungtungna. Hayya ala Allahu Akbar. Lagi-lagi udang jang nih hayya ala sholah akbar. Orang kawalat ku aki-aki penting singkah hade kakolot kudu sing tawadhu insya. Mereka sudah mengalami hidup pengalaman pahit manis, sudah merasakan. Kita setinggi apapun pengalaman tidak akan bisa mengalahkan pengalaman mereka. Betul. Syariat moal aya anak lamun teu aya kolot, moal bisa orang ibadah make ilmu lamun teu aya guru. Leres. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salutnya kita sama orang tua kita, lihat keyakinan mereka. Indonesia merdeka, bayangkan penjajah Belanda saja 350 tahun menjajah Indonesia. Jepang 3 tahun setengah. Karuhun urang baheula tidak pakai senjata api. Senjatana naon? Bambu runcing. Kenapa bisa mengusir Belanda? Kenapa bisa mengusir Jepang? Dari istiqomah ibadah kepada Allah, tinggi tingkat ruhul ibadahnya sehingga timbul ruhul jihad, siap membela agama Allah walaupun nyawa taruhannya. Baheula cenah sapeker muadzin naik keluar mushola, di sana ada menara. Jadi adzan lagi muter, hayya 'alas shalah. Jadi kadenge kabeh ka tiap daerah.
musolah nama si butut kene tihang make awi luhur make hate pinggir make bilik hanap lagi palupuh awi menang melahan. Walaupun sejelek itu, tapi sekali datang waktu sholat penuh semua orang tua berangkat ke masjid. Alhamdulillah. Sabelah nyekel obor da subuh, sabelah nyekel bambu runcing sok sieun ka pangijing Belanda. Muadzin selesai hayya ala sholat, selesai hayya alal falah, pas arek ngucapkeun as-sholatu khairum minan naum, jamaah geus pinuh di jero mushola, di jauh Belanda nyamperkeun marawa senjata. Waduh cek muadzin aing kumaha ngabeja nu di jero ieu rek as-sholatu khairum minan naum, akhirna dibelokkeun heula ayya Belanda bubar itu sholat terjadi. Tapi baliknya lain ka imah nyumput di sisi ruyuk ngamparkeun daun cau selesai wudu sholat, di sisi wahangan dengan batu demprak sholat, tidak meninggalkan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mata keyakinannya kuat. Bahkan ada bahasa sanajan usaha koreh-koreh cok anak loba terceritakan pernah kelaparan, tidak terberitakan seperti itu. Tidak pernah kita dengar cerita ada orang tua kelaparan gara-gara usaha kecil, tidak ada. Berkah hidupnya seetik mahilo basok aja sana usaha nama koreh-koreh cok kasbil halal lumpang di jam 1 peting selesai tahajud sampai subuh karak lebih ke pasar bebenangan dengan syukur seetik. Anak loba jarang orang tua kita yang punya anak 1, 2, 5, 10, 15, 20. Betul ya, termasuk abdi punten pangersa ieu putra kau 14 kahanap masih kena ayat 2 deh, saya tinggal 9. Mudah-mudahan sadena husnul khotimah, amin. Bahkan nenek dari istri saya itu 21 anaknya, Pak. Saya pernah nanya sama nenek saya, mak teh capek ngalahirkan 20 hiji kali, yang haji mama karak 20 hiji, Siti Hawa tuh incuna 40.000, malah gitu ngajawab. Setiap mau dibantuan ku bidan, jang haji zaman mama mana aya bidan, teu aya. Bidan mah geus kabelah dieuna. Aya ge mau beurang imahna ge jauh, jadi tukur nyebrang wahangan sagala, nyebrang sabaraha lemur. Mama kadang-kadang lemur teu kabur di sawah bari ngoyos, cerot teh cenah keluar. Ku loncer-loncerna mana ibu? Datang cenah mah beurang diolesan minyak galeno, diubaran lagi ku mah beurang titah ngadiukan lebu panas. Ngabobok jahe jeung panglai cager alhamdulillah. Tapi emang ngadenge budak ayeuna kedeung operasi kedeung sesar, betul? Mama boro-boro ngalaman operasi, ngalaman disuntik acan. Paling disuntik wabah sia. Berkah hidupnya. Ya Allah ya Karim subhanallah. Eta mah beurang bari musapan beuteung ibu. Cek mah beurang auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wauh mata wani oge wauh tiupkeun berusut lahir. Bapak balik di sawah leungeun incok pacul murag teu karasa cek pamajikan, Pak pacul ka mana? Ieu pacul pas nempo ning heueuh ka mana pacul ieu horeng pacul murag teu karasa da incok leungeunna. Apa dibawa ka dokter dah henteu cek siapa dia urang jampe ku aing. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok sababoko dipacok wah yam jago cok torolong tiup cager. Ting norolong ka mana buat incok. Awas ulah percaya karena wajurigna ulah percaya karena cok torolongna. Nu mujarab nama eta ku audu jeung bismillahna. Abah keur macul di sawah. Anakna datang, bah geura balik buru. Aya naon ieu tah balik ka aing sia? Incu abah keur sakarat. Ngadenge incu keur sakarat, saru teu panik. Pacul dibabetkeun ka mana buah suku bobolokot keneh kuletak, lumpat buru-buru hang nepi ka imah. Datang ka imah ningali incu keur kokosodan, ngajampe incu hawa panik poho teu bismillahan. Mursia itu umur sia ngan sakitu maut incuna harita keneh. Maka wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin. Urang ibadah ka Gusti Allah kudu nepi ka datang al yakin. Sebagian ahli tafsir memaknai al yakin dengan al maut, hartosna hirup kena di alam dunia. Wajib ibadah ka Gusti Allah. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua yang dikhawatirkan oleh Nabi, kata Nabi, wala yakum minal qur'ani illa rasmuh. Al-Quran nanti akan datang satu masa di mana umat punya Al-Quran, tapi Al-Quran hanya tinggal tulisannya saja.
manusia yang mengaku punya Al-Quran sudah cuek dengan Al-Quran, sudah tidak peduli dengan Al-Quran, boro-boro melaksanakan isi dan kandungannya, mempelajari ilmu tafsirnya, membacanya pun sudah tidak mau. Naudzubillah ini. Tapi insya Allah sim kuring yakin jadi masih para ulama seueur, alhamdulillah di mana-mana masih seueur nu ngaraoskeun tafsir, ngaoskeun mempelajari ilmu Al-Quran dan isi kandungannya. Amin. Coba kita lihat di belahan sana Pak, daerah-daerah yang dekat perkotaan, di sana sudah tidak ada lagi pesantren salafiyah, sudah tidak ada lagi pesantren-pesantren yang mengajarkan ilmu-ilmu tafsir Quran. Akhirnya apa yang ada, jangankan mempelajari tafsirnya, mengamalkan isi dan kandungannya, membaca saja sekarang sudah pada tidak mau. Bukti nyata sekarang yang ada di tangan manusia hampir 99% bukan Al-Quran tapi betul, udang sare hap arek sare, kadang-kadang tipe ting lulu mungkin udah teangan hap. Akhirnya apa? Lupa dengan Al-Quran. Dulu kan ibu bapak maaf jemaah yang dimuliakan Allah, waktu kita masih kecil indung teh kurajin ngajar ke anak, neng gelis kasep ka dia ngawas jeung umi canak tuturutan anak, dibawa tuturutan juz amma, dibuka hareupeun indung urang cek emak turutan emaknya, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, bapata famim domahmu bafamu turutan ku budak, alif domah umi kasroh mi umi turutan ke budak, budak bisa maca. Mama neng udah bisa sekarang mah, coba mama pengen denger nak, dengerin ya mah. Iya, mim patata mim domahmu matamu culamu mesti aja beda bari nunjuk beren ka indungna. Setelah diajarkan di rumah gede sedikit, anak dititipkan ke madrasah, ke majlis taklim, diajarkan oleh guru-guru agama, mulai mengenal menyambungkan huruf, mulai bisa membaca dengan berbagai macam kalimat, akhirnya sampai tahu ilmu sorofnya dan lain sebagainya, terus berkembang, terus diajarkan, ditambah ilmu, akhirnya pulang pesantren ilmu nangis masegi, barokah dunia akhirat, bisa menyelamatkan orang tua dari dunia sampai akhirat. Amin. Aina ulah waka indung bapak maut diajikan Quran ku anak punten, bulan Ramadan ibu kan masak jam 2 peting di dapur, nurutan bawang ibu kan ngagoreng, ngadenge anak keur tadarusul Quran di masjid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka minal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Ibu ngahudangkeun salaki makan. Pak, tuh anak orang keur maca Quran di masjid. Oh, di hudang geura dengekeun. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Cek bapana euning mi anak urang eta. Urang maot beneran bakal macakeun Quran keur urang. Tetangga mah tahlilan kan saminggu, beres saminggu mah geus masing-masing aktivitas deui. Anak mah bener saumurna bakal inget ka indung ka bapa. Leres? Ya Allah ya Karim, subhanallah. Atau nepi ka datang waktu subuh, beres sahur ibu mah langsung salat sunat tahajud, ai salaki kerek deui wae. Kadang nambah beduk di masjid. Subuh 2 kali ujungnya. Tadi kiai amanat, kiai cenah pangnabahkeun bedugna 2 kali mah, betat beres 2 kali. Bapana keur-kerek. Cek pemajikan apa? Itu bedug di masjid. Oh, bedug mah di masjid. Udang mah henteu.
Imam takbir make sampai kerda kadenge Allahu Akbar. Pak, geus mulai itu salatna tinggalan geura-geura. Isukan diayakeun. Orang kalau tipis iman kan begitu, betul? Ya Allah ya Karim, selalu cari alasan malas ibadah. Batur geus bubar di masjid. Salaki kerek keneh wae pamajikan beres wudu keheul meureun ka salaki make mu kena langsung ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuli kencang. Usolli ala hadzal mayyit cek pamajikan. Lompat salaki. Aing rek disolatin ku pamajikan. Masa umat Nabi Muhammad harus seperti itu? Coba kalau kita lihat apalagi sholat di Mekah, tanya sama Kang Haji sama Ceh Haji. Orang kalau sudah biasa duduk di pengajian, biasa berzikir di tempat-tempat zikir, majlis-majlis zikir di masjid, pasti tenang hidupnya. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Tidak tergesa-gesa. Namanya sholat tarawih di Mekah itu sampai 4 jam, bayangkan. Kurang mah di Bogor, mungkin sarua di Banten lah, kira-kira paling beda-beda sakedik. Sholat tarawih kita kan 20 rakaat tambah witir 3 jam 9 terus bubar, betul? Setengah 10 orang geus ngadar kolak deui di imah, geus ngagoler deui rek sare. Tapi di Mekah jam 9 baru selesai sholat isya, lanjutkan sholat tarawih setengah hiji karak bubar. Kenapa di sana lama? Karena imam di sana diharuskan satu malam mengkhatamkan 1 juz Al-Quran. 30 malam 30 juz khatam Al-Quran dibaca dalam surah tarawih. Imam lagi pelan baca Quran. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya amin lagi pan genaheun. Da imamna tartib maca Qur'anna. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaa'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى Allahu Akbar. Imam ngucapkeun takbir rek ruku, di tukang Bilal ngagorowok Allahu Akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Kerawok bila ditukang Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selesai 2 rakaat cek imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Udang deui 2 rakaat teh hayang menang 2 rakaat ge lila. Tapi karena kata Nabi as-sabru awalul ibadah, sabar itu awalnya ibadah, semua ikut selesai sampai setengah hiji. Alhamdulillah. Coba hayang nyaho kali-kali di pasir peuteui tarawih 4 jam. Imam beres imaman nyileuk ka tukang makmum tinggal karpet bungkul. Jangan salahkan imam, kitanya yang kurang sabar, betul? Ya ngaji mun teu sabar geus bubar ti tadi laras. Nu teu biasa lila diuk mapan alek saya keng bujur teh. Saat isya gusar geser nya kan sendal pura-pura kacai krolos balik panggeulana. Datang ka imam panto imam can dibuka tiung lepas ti heula hareudang.
alung-alungkeun kana kastop. Terus bukan tiung aya RT namu assalamualaikum ngitip na jandela aya Pak RT. Era rek nyampeurkeun RT Allahu akbar nyokot tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula. Teh tiung lesang murag nu kacokot sempak salagina. Remplekeun nasira. Ya Allah Rabbi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kadang punten Pak di Bogor malah mun rek tarawih sok untap-intip. Saya imam lah ya. Mbah nu kolot we ka hareup sing jarebe kolot. Gila ya. Itu namanya tidak sabar, belum mulai udah bilang lama, betul. Sakalina nu ngora ka hareup ngimaman teu tanggung 20 rakaat mah witir itu setengah jam beres. Fatihah disana paskeun. Poho di tukang aya aki-aki ini. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Setengah jam beres. Ya Allah ya Karim subhanallah. Apa yang kita baca, gerak ruku sujudnya itu dalam kumaha. Makanya banyak yang tidak benarnya. Akhirnya kata Nabi, wa masajiduhum 'amiratun wa hiya kharabun minal huda. Loba ke di akhir Kanjeng Nabi, masjid-masjid dibangun dengan agreng, dengan kokoh, dengan mewah, tapi isinya kosong dari hidayah Allah. Di Bogor ada masjid megah Pak, namanya Baitul Faizin. Lamun rek wudu teu kudu mukakeun keran, teuneun luhur keran dengan orang cor bijil cai sorangan, sudah sistem sensor. Rek asup ka jero masjid teu kudu mukakeun gerenel panto, yang harapan panto masjid sorolok muka sorangan. Apa beres wudu naik ke luhur, datang ka luhur rek salat subuh can anu sejen karak sorangan nempuan panto nyorolok sorangan culak cileuk jelema lumpat deui ka handap. Cek adakna abah mun mek lompatan mung aing salat di dieu masjid loba jurigan. Ai kitu pantona nyorolok sorangan. Itu sudah saking modernnya. Sekarang zaman apa yang tidak ada, betul? Semua tinggal ada uangnya, ada kemuannya, barang semua sudah ada. Bahkan di Depok ada Masjid Dian Al-Mahri, itu semua barang-barangnya, bahan-bahan bangunannya sebagian besar diambil dari Eropa dengan harga yang sangat mahal. Berapa triliun habisnya Allah a'lam. Orang dari Jawa, Kalimantan, Sulawesi datang ke Depok hayang nyaho masjid kubah emas teh kos kumaha. Ternyata tidak sedikit orang datang ke sana hanya mau nonton masjid, bukan ikut zikir di sana, bukan ikut sholat di sana. Masjid hanya dipakai tempat hiburan dan rekreasi. Puncak at-ta'awun, lihat Pak, kalau hari Minggu itu penuh, bukan hanya orang yang melaksanakan sholat, mudah-mudi nu babarogohan di lantai masjid. Di sebu bersih harita, usir KB, nggak boleh ini masjid, nggak boleh dikotorin. Karena Nabi sudah sampaikan, man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Orang yang ketika hidup dalam dunia pernah membangunkan masjid Allah, maka di akhirat akan dibangunkan istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makanya prinsip orang Arab Pak, mau Arab Mekah, Arab Madinah, Arab Mesir, Kuwait, Turki, Irak dan lain sebagainya, mereka kalau satu keluarga ada 5 orang, bapak, pemajikan, anak, tilu misalnya jadi 5, mereka sudah bikin MOU satu keluarga, bikin kesepakatan, nanti hasil usaha kamu kumpulkan sebulan sekian, usaha papa sekian sebulan, kumpulkan, nanti kita bangun masjid. Satu orang harus punya satu masjid, satu keluarga 5 orang harus bangun 5 masjid. Bahkan seueur bantuan donasi di mana di Arab Saudi ke Indonesia, ke negara-negara yang lain untuk dibangunkan masjid di wilayah-wilayah yang membutuhkan pembangunan masjid. Murni itu dari sana, setiap keluarga ingin satu orangnya satu masjid, karena dia pengen punya istana nanti di surga. Orang kan nanti setelah dihisab, kemudian mereka jamat Shiratal Mustaqim, ketika di dunianya pernah membangunkan masjid Allah, langsung masjid datang jadi kendaraan mereka jamat Shiratal Mustaqim. Mamang, ibu gerasup, ya masjid dibangun ku ibu ku mamang bala ke dunia, masuk nyebrang kal barkil khatib nepi langsung ke surga. Alhamdulillah. Lebah si emak aiman naik naon atuh cenah ieu. Kebenaran si emak pernah baheula keur di Aceh kena bencana tsunami, ku RT dikumpulkan bantuan di Indonesia, emak ge mere bantuan ngan kutang geus soek. Cek RT geus mah asupkeun dah moal disortir ieu. Dibawa ke bandara ke Jakarta, kutang soek di jero karung ngomong aing rek naik pesawat.
berangkat ke Aceh dibagikan ke orang Aceh benang ku nini cek sima alhamdulillah aing ge cik kutang keneh mudah-mudahan nyodokakeun kutang sesuai ieu sing ditampi amal ibadah. Mungkin bagi kita yang mensodakokan tidak ada apa-apanya, tapi bagi orang yang memerlukan ini akan sangat bermanfaat. Betul ya Allah ya Karim subhanallah. Akhirnya si emak keur bingung aing naik naon ieu ngajamat siratal mustaqim datang gaya bag kutang sesuai segede naon buah mak naik ya saha kutak mau dikacehkeun teh melesat nyebrang nepi ke surga. Alhamdulillah. Jangan lihat kecilnya, yang penting ikhlas lillahi ta'ala. Mana qasam malun min sedaqatin, kata Nabi, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Siti Khadijah sampai habis hartanya. Cek Siti Khadijah, ya Rasulullah silakan ambil semua harta saya pakai untuk li'ilai kalimatillah. Wanita paling kaya di Mekah ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah itu sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Kenapa? Saking sudah tidak ada lagi harta waktu itu. Habis dipakai berjuang Islam, dipakai memperjuangkan agama Allah. Nepikeun ke saking tawaduna Siti Khadijah, saking isinna kacarogena ka Rasulullah, rek nambut sorban Kangjeng Nabi. Siti Khadijah tidak berani ngomong langsung, manggil putrina Fatimah ka dieu sakedap umi bade pariogi. Non cenah umi pang nambutkeun sorban nu perlu kaldu sok dianggo ku Kangjeng, sok dianggo ka Wahyu lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Umi geus lemah ya awak, bisi dongkap mantir malaikat Jibril, can aya kain kafan keur nutupan awak umi. Saking tawadunya, saking malunya kepada suami seperti itu Siti Khadijah, saking ingin mendapatkan ridho suami. Akhirnya apa kata Nabi? Khadijah, apakah kamu menyesal hartamu habis dipakai berjuang di jalan Allah? Cek Siti Khadijah, tidak ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak ada penyesalan ya Rasulullah. Justru nanti setelah aku meninggal ya Rasulullah, seandainya badanku masih bermanfaat untuk Islam, masih bermanfaat untuk agama Allah dan Rasulnya, engkau sementara sedang berdakwah melewati satu sungai di sana tidak ada jembatan, gali kuburan saya ya Rasulullah, kata Siti Khadijah, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin hidup dan matinya badannya, jiwanya untuk Allah. Nabi sehingga menangis melihat Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Perjuanganmu Khadijah tidak sia-sia, semua ada catatan amal kebaikannya. Jangan khawatir Khadijah, sekarang belum ada kain kafan, tapi malaikat Jibril sekarang dari surga sedang turun membawakan kain kafan spesial untukmu Khadijah. Di dunia gede subhanallah, ku Allah langsung dibalas, diberi kain kafan lagi di surga. Buat siapa? Orang yang benar-benar memuliakan dan menolong agama Allah subhanahu wa ta'ala. Di dunia kini dibalas amal kejelekan seseorang yang menghinakan agama Allah, yang merusak hukum Allah, yang menghina Al-Quran, menghina Islam. Siapa? Mustafa Kemal Atatürk, Fir'aun dan lain sebagainya. Ditunjukkan, dijelaskan ke Allah. Di dunia kini dikeram ku cai lautan, diberi penyakit atas sampai habis badannya. Ditunjukkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita yang hidup di zaman ini tinggal mencontoh, mau nyontoh yang mana. Makanya Allah berikan akal kita sehat. Amin ya Allah ya Rabbal. Kemudian Allah sing nampikan amal ibadah orang sadaya. Amin. Khawatirnya kan gitu Pak. Sekarang banyak punten abdi mun uing ngawas ya, kadang dari wilayah Banten, dari wilayah Cirebon, dari mana, kadang sampai Bogor tuh sampai subuh. Kadangnya di masjid, masjidnya besar. Pas liwat teh, Joba, rararudang. Ya, ayo. Yang Qayyum. Tapi ke batuk-batuk nak kadangnya karena sampai ker, oh horeng aki-aki ke amal-amalan ngahudangkeun. Beres amal-amalan nu adzan mah enakeun da can datang nu sajian as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Beres adzan gedepruk salat sunah bari nungguan imam. Sorangan diuk datang baturna duaan. Langsung marilu salat sunah qobliyah subuh, jajar tiluan wariridan beres qobliyah subuh nungguan imam can datang keneh wae. Nu hiji nanyakeun ka ustaz dia mana, geus beurang can datang keneh wae. Horeng nu hiji tatangga Pak Ustad apaleun weuh jira keur jarah ka Cirebon can balik. Nu imamana saha ieu? Siling dorong tiluan mundur kabeh. Nu hiji aing mah teu bisa, ieu ngaku berang.
cek saurang aing apal suratna, cek saurang kok aing keur nyeri hundu mundur tilu-tiluan datang aki-aki saurang assalamualaikum cek tiluan kebeneran batur urang datang urang ngerjeng ku tiluan dipaksa didorong kuno tiluan titang imaman batur mundur maju embung anjing salahan wah gerak keharap aja baksakan ngimaman bari itu biasa gitu dan bapak ngimaman ngomong heula awas ya menjadi lain Allahu Akbar baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin eta Fatihah sakitu capetang apal ti leuleutik ku sebab teu biasa dipake ngimaman keder batur ghairil meh nama gurawil ghairil maghdubi alaihim waladdallin cek nu tukang mending ngagerem mushola ku tiluan budak ngora karak insaf daikeun ka masjid bukakeun pantau masjid aki-aki keur amin amin balik deui teh jadi udah segala ge itu biasa mah hese leres ibu tuh nu biasa make tiung sanajan geus peuting model kieu beurang kapanasan muarabah nu teh biasa make tiung kaciri nyara rengsol make tiung lagi tong diomekan jadi kanyahoan ya Allah ya Karim subhanallah beres waladolin imam cicing ngahulang ai sugano tukang marek maca surat naon keur meilihan ai horeng imam berbingung aing rek langsung ruku sok sieun salah dan imam sok maca surat nu sejen heula rek maca surat nu sejen eueuh nu apal akhirna imam cicing salila-lila nu tukang beuki ngeleter tuh urang ngagorowok saurang ngawawanikeun maneh diem bae baca suratna dielingan kita maca surat nu sejen kalakah nembalan naon ngatunya hanya ngobrol hajuna mah cenah tukang geus kuliah we kuliah da imamna sok kuliah wae dibaca sakatabrangna saingetna qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abidun ma abud wala ana abidum ma abattum wala antum abidun ma abud wala ana abidum ma abattum cek nu tukang yantum deui abud deui lakumna teu kapangi dielingan kuno tukang mam lakum nemalan dewe lakum aing poho lagum dinugum waladdallin amin dewa ya Allah ya Karim subhanallah cek nu tukang ganti suratna cek imam naon atuh cek nu tukang inna atoena maksudna beres inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar inna sanate kapangi pohoan deui fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar cek tukang muter deui wae fasholli inna ceng tukang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sampai paeh dibaca akhir nama ya Allah ya Karim subhanallah maka ayo kita kembali kepada syariat Islam insya laksanakan perintah Allah dan Rasulnya insya jangan sampai Islam tinggal nama laksanakan dengan sebaik-baiknya perintah Allah dan Rasulnya jangan sampai Al-Quran tinggal tulisannya saja kita kembali sekarang sempatkan walaupun hanya satu ayat sedikit-sedikit step by step kita langsung ingin berubah sekaligus tidak akan bisa sedikit-sedikit biasa tiap hari HP semua di tangan tuh HP coba kali-kali simpan dulu matikan dulu sebentar kita ambil waktu sedikit saja untuk buka Al-Quran baca Al-Quran
Apa kata Nabi? Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran, karena Al-Quran akan menjadi syafaat nanti di yaumil qiyamah. Amin. Akan menolong kita. Makanya yang disiarkan oleh para aulia Allah dulu, saya ingat Pak, punten, tahun 2001 saya berangkat ke Jawa Timur, ke daerah Kediri. Di sana 88 datang hiji-hiji acan. Datang di Juraga hiji. Saya dengerin itu lagu pas sampai ke pesantren, kira-kira 1 minggu saya masuk ke perpustakaan. Di sana periksa kita, buka-buka buku, buka-buka kitab buku-buku Islami. Ada di sana cerita tentang 9 wali yang mensiarkan Islam di tanah Jawa, yang disebut dengan Wali Songo. Dibuka hiji-hiji di Sunan Gunung Jati, terus Mapai. Pas Sunan Kalijaga Raden Said, ternyata lagu ini ketemu. Cek semburi lagu anu dilagukan ku pengamen di Nabi iya. Dihafalkan sampai sekarang, hafal alhamdulillah. Ternyata ini sejarahnya dan maknanya dalam sekali tentang lagu ini. Kumaha cek Sunan Kalijaga, ler iler tanture wasumiler. Wahai masyarakat tanah Jawa ieu tandur pelak pare. Wasumiler tos jadi, tak ijo royo-royo, geus sengguh pengantin anyar. Pare nu dipelak kakarak jadi, warnana hejo, indah dipandang mata, sejuk ke hati, bagaikan pengantin baru. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, banyak sekali orang-orang dari kota-kota besar di Jakarta, di mana nepikeun ka darongkap ka Pandeglang, darongkap ka Pasir Putih, manu tempat di segar, udaranya segar, beda dengan Jakarta dan kota-kota besar yang lainnya. Selalu setiap hari bising suara kendaraan, polusi, apalagi betul. Makanya cek Sunan Kalijaga bagaikan pengantin baru. Artinya apa? Islam sudah masuk ke tanah Jawa bagaikan padi yang baru tumbuh. Ajaran Islam indah dipandang mata, sejuk ke hati. Kenapa? Karena Islam mengajarkan rahmatan lil alamin, bukan permusuhan, bukan perdebatan. Islam mengajarkan persatuan dan ukhuwah dalam Islam, persaudaraan. Makanya bagaikan pengantin baru cek Sunan Kalijaga, tinggali pengantin anyar. Duhai senangnya pengantin baru dibulak dibalik. Ibu mau ngajorna la eta mah lagu jadul ibu. Jadi Bogor ngajorna kieu tolong kakolong gitu. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, duduk bersimpu bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Tolong cik ibu kurang jadi tolong kakolong ya. Orang pengantin ti isuknya harapan tamu babaturan darah datang di mana-mana poho karena beteng can dieusian. Pas kakak beres murat bakakak ningali kaluhur ngaluhur sopa aya purakeun hiji deui ngaranna bekekok. Mana bekekok? Bekekok adalah bakakak belok. Eta naik pengantin anyar madiuk di kamar seperti seorang raja dan seorang permaisuri. Salaki tukang ngarokok udud pegawai teh udud. Saya prokona berangkat ke warung lila di warung nate. Majikan madiuk we nungguan salaki ai pas datang teh salakina pan cacadelan geuning anak aeti ka mana wae sih geuning anak aeti. Salaki cacadelan kieu pamajikan aya. Nurutan salakina etel oko. Meja rokok meniat rokok. Selagi hayudang balik di warung beren baju beren dibukaan kancing lalesotan cik pamajikan kancing cot. Nah kancing cot kancing lesot. Selagi nurutan aing kapalangan neng nacuna amak naon kan nacuna amak rek kasurek nasama cenah kitu. Mungkin kalau masih pengantin baru kita langsung dengan istri langsung dengan suami, betul. Tapi kalau sudah banyak anak, apakah kita akan kalah dengan keadaan sehingga ibu merubah sikap? Apa kata Nabi? Yang ketiga tadi tanda istri yang solehnya akan dimasukkan surga Allah, yang dekat dengan Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah. Wa amru nafsiha ali inda naumi. Ibu boga salaki lamun rek sare pasti sok nawaran ka salakina. Sok nawaran tara. Tah geuningan lah ceuk ibu teh ditawaran di korehan wae. Tawaran bisi pohoeun.
lah awan nu kitu hareupeun anak piraku atuh anak ngeuningeun teu pararantes atuh ganti bahasana. Lamun salaki jima jeung pamajikan komo lamun malam Jumaah eta sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi. Batak salaki balik di masjid, ibu dangdan sing rapi tawaran salaki teh hareupeun anak moal ngartian ieu Pak maihan Yahudi moal salaki ayo nih siap setar jam 9 cungkang 70 Yahudi parae meme subuh salakin lah kau koren deh mah nyakikan Yahudi deh yuk kamu juga mikir bapak saya tadi cari kubur kabeh 70 atau Yahudi itu bapak jangan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala tak ijo royo dan sungguh pengantin anyar bocah angon penek no bimbing kui bocah angon itu masyarakat punten cek Sunan Kalijaga bocah angon itu bocah tukang angon siapa? Para pemimpin, para raja, perdana menteri yang berkuasa di saat itu diajak oleh Sunan Kalijaga untuk memeluk agama Allah subhanahu wa ta'ala dengan istilah bocah angon pengen no naik blimbing kui tanggal balimbing. Kenapa Sunan Kalijaga isyarah ke pohon blimbing? Ternyata saya buktikan mun aibu punten bapak gaduh tangkal balimbing rek di hadapan imah di mana baik sok tingali buahna rata-rata sudut buah balimbing itu ada 5 jarang yang 6 jarang yang 7 rata-rata 5 kenapa? Isyarah Sunan Kalijaga peneno blimbing kui di Islam ada syariat Islam rukun Islam yang 5 ini yang harus dilaksanakan oleh umat Islam ngaku Islam laksanakan syariat Islam dasaran ku pondasina 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dirikan sholat keluarkan zakat puasa di bulan suci Ramadan kakara kalimana ibadah haji ke Baitullah mudah-mudahan bisa angkat ibadah haji sing panggilan ti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Cuma yang dimuliakan Allah setelah melaksanakan yang 5 kewajiban rukun yang 5 tadi kernaon manfaatna cek Sunan Kalijaga kanggo seba mengko sore untuk persiapan kita menghadap Allah subhanahu wa ta'ala ketika akhir hayat kita sudah melaksanakan rukun Islam yang 5 amin maut bina kayaan husnul khatimah karena mati ini ada 2 macam aya nu husnul khatimah aya nu suul khatimah. Husnul khatimah bagus ujungna suul khatimah goreng panungtunganana. Setahun berapa lupa lagi pulang ngaji dari Tangerang kira-kira 1:30 di tol Jagorawi menuju Bogor ada yang di Lido itu di di Cigombong nelpon tadi ada kejadian aneh di sini. Ada apa? Ada orang usia hampir 100 tahun ngakunya Islam agamanya tapi selama hidupnya jangankan ikut kumpul ngaji seperti ini hadir sholat ke masjid nginjek masjid pun belum pernah ngakunya Islam. Terus apa nih kejadiannya? Tadi meninggal pagi terus selesai dikuburkan terjadi keanehan. Maksudnya gimana? Semua yang mengantarkan ke kuburan sudah pulang dari kuburan kira-kira 10-15 langkah terdengar kencang sekali dari dalam kubur ada yang baca Quran. RT nempak tarang tengarti aing ieu jelema can pernah dicak masjid-masjid acan tapi kunon pas maut di jero kubur loba nu maca Quran sampai ka peuting didenkeun masih aya sampai ka isuk masih terdengar yang baca Quran akhirna RT kiai santri kabeh musyawarah cek RT gali dah penasaran aing aya di jero pas digali aya HP Nokia tukang ngam kubur katinggal di jero sudah husnul khatimah. Bapak mau di Bogor bukan gambaran husnul khatimah itu di sana ada RSJ rumah sakit jiwa kesini jelema gelo KB lamun tanggal 17 Agustus dokter sok nyeun hiburan jelema gelo dibudalkeun KB di rumah sakit digiring ke lapangan titah main bola nah jelema KB abdi masyarakat tidinya sok lalumpatan ningali jelema gelo main bola lucu bola sering sunul yang diembrek-embrek ka mana beres main bola ternyata ku dokter dites hiji-hiji anu cager langsung selamat titah balik nu can cager di penjara deh kamu sini saya Pak iya duduk yuk ke dokter dokter nunjuk karena irung cek dokter ini apa pipi Pak gelokeng guys ya tarik ke tukang di sel deh nu kadua geus dieu ke dokter bari molotot cek dokter nunjuk karena pipi ini apa hidung Pak sarua tadi anggar situ balik gelokeng wae sel deui lebah nu katilu kos nu heueuh
Cek dokter, iya naon? Irung pak, iya pipi pak, iya mata pak. Bener ya, cager kira-kira bedak ya. Ini mana nyaho, uing mah sok mikir pak, makin harus mikir. Tak pak, mikir mah make iya, ayo nunjuk karena tarang. Cek dokter, iya naon? Bujur pak. Suul khotimah teh eta. Kos gitu awalnya kos ujungnya kacaletot untuk bilahi ben. Kita mah ingin di awalnya baik, di pertengahan kehidupan kita baik, diakhiri pun dengan kebaikan. Amin ya robbal. Maka nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan sing husnul khotimah sadaya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir yang keempat kata Nabi, yang dikhawatirkan akan menimpa umatku, wa ulama'uhum syarru man tahta hadimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim taun. Akan bermunculan nanti ulama-ulama palsu, ulama-ulama usuk, dari mulutnya yang dikeluarkan fitnah dan kesesatan, bukan mengajarkan ajaran agama Allah. Wa fihim taun, dan fitnah itu akan Allah kembalikan kepada mereka. Orang tidak jelas pak asal usulnya, belajarnya pun tidak jelas di mana mondokna, di mana sekolahnya, ngadak-ngadak balik ngaku jadi ulama. Ternyata yang diajarkan bukan agama Allah, yang diajarkan bukan ajaran Islam, yang diajarkan adu domba dan kesesatan. Sekarang kan banyak pak perang di media sosial. Orang-orang Nahdliyin diserang terus, ulama-ulama diserang terus. Allahu Akbar, naudzubillah min. Hati-hati. Makanya di kita masih para kiai, para ulama yang masih ada, doakan mudah-mudahan diberkahkan, diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Kabayang lamun geus aya ulama, kabayang kalau sudah tidak ada kiai. Jangankan gelap tidak punya ilmu, jangankan di alam kubur gelap tidak punya amal kebaikan. Di urang punten di tengah imah di imah sorangan pareum lampu ribu. Ibu keur sare jeung bapak ngarejeun. Kabelet ti penting hayang pipis, ibu hudang pas beuntak pareum lampu, Pak. Ibu ni parwae kieu geuning bapak pareum lampu meureunnan salaki keur kerek gigireun. Udah poe katu dekat tinggali di rampaan kacabak nawana buah salah ki ngarecet cabaka kena ke dia. Coba pak hudang pak dipanggilkan korek umian pipis kabelet ya salah ki anger kerek dewai karena gelap tidak ada cahaya. Ibu loncat buru-buru dan teka tingali di handap ayah anak keur ngagoler keur sare katincak irungna budak ngadat. Ibu mangkakeun anrok yang pipis sok sieun pipis ngompol didinya ayeuna leumpang ka dapur. Ingat di imah sorangan hirup puluhan tahun dengan kamar mandi geus dijeduhkeun lamari geus nyepak gelas para reupeus sagalena kapanggih kamar mandi amak-amakan sorangan. Iya kamar mandi tenang di tadi ku aya pipis mun siga ban kempes dan nahan di tadi beres pipis rek ngisang rumpur rampa da poe gayung eueuh teu kapanggih. Pak coba udang ku tega boga salah kitu ieu korek coba korek lilin umi rek ngisang ieu gayungna eueuh salah kita kan hudang dirampak ku ibu beroteng yang make leungeun ah dirampak cairna bak saat tuh caian ibu asal dapur gentong aya cai ibu lempang ka dapur karang aya 5 lengkah mentok kana motor ning motor adi dapur pas rek ngalengkah katoel ku suku ieu naonnya aya gagangan harapan motor dicabak gayung teh horeng aya di dieu paingan ku yang ditengan di jero eueuh diangkat teh berat dikeplok-keplok hihi aya caian da poek teu katingali langsung dipake ngisang was beres ngisang aya 2 menit nang aing di paranaski orang salaki ti berawai teh meureun balik gawe capek ngadu dorong motor da motorna mogok datang ka imah diasupkeun ka dapur tujuan dikuras heula bengsina kotor berentilas kacaian bengsina neangan wadah eueuh ningali ke kamar mandi caina saat dicopot gayungna dipake nanian bensin horeng ibu ngisang teh make bensin. Nauzubillah ini gogorowokan ka salagi pak coba panggilkeun korek pak korek salagi ngadeng pamajikan ngan korek deh umisnya di mana nih di dapur dekat motor nyamperkeun salaki mamawa korek cekres dihurungkeun deget pamajikan pan bensin menyamper aja meni hurung di jukut-jukutna. Nauzubillah min baru di rumah sendiri mati lampu kita sudah repot apalagi hidup tidak punya ilmu pulang ke alam kubur tidak punya amal kebaikan. Allahu Akbar Allahu Akbar jalan rame motor mobil sing sulibar cek si abah aing ngira nyabrang aya
pas rehe lompat buru-buru, teu biasa olahraga lompat nyebrang jalan kacapean, tungkul di seberang jalannya kelantur budak orang ningalikeun ti kajauhan karunya ya aki-aki tungkul wae pasti kerbingungan balik sholat rek nyebrang teu disaeun ku batur kana beres nyabrang rek sholat cek budak orang kudu ibadah aing lebah dieu tulungan ku aing aki-aki disamperkeun teu ditanya heula dipangku langsung disabrangkeun deui pikir ku logika urang kira-kira si abah disabrangkeun nganuhkeun apa ngamak mending nyerengkeun ngan kating sampingan urang sia goblok aing kudu disabrangkeun deui budak orang teu narima dicarekan aki-aki teu diri datur mah bah disabrangkeun nganuhunkeun lain ngamak bamak lakah nyarekan kawi cicing abah meuli beureum beungeut nahan amak lila-lila budak orang nanyakeun aya abah kumaha make nyarekan lain nganuhunkeun disabrangkeun deui sia aing kumaha rek nganuhunkeun anak aing rek salat ibang meuni rese aing maksakeun geus nyebrang aing ku sia kurang disabrangkeun deui goblok karena kapikir ibu ku budak urang yeuh atuh aing salah atuh abah lain ngomong tidak tadi ku mah ngomong aing ku cicing di bangku ku dia sabrangkeun jamannya mung aing bisa sorangan tujuan nulungan aki-aki ternyata kalahkan nyiksa aki-aki kenapa salahnya tidak bertanya dulu betul ya punten Kang cek make kopiah we ulah waktu baca Quran ulah waktu ibadah salat puasa ibadah haji make kopiah aya teknikna aya ilmuna keur ceramah mah kieu salaki ibu rek berangkat kemana-mana rapih make pecina palurah keur sambutan sami kiai keur sambutan sami rek salat mah dale dikieukeun kopiah teh diangkat ka luhur set supaya tarang ulah kalangan ku kopiah lamun sujud karena cek ulama ahli fikih wa alla yasjudu li syai'in yataharraku bi harakatihi teu meunang urang sujud kana hiji perkara di mana urang robah eta perkara milu robah urang ruku kopiah robah milu ruku urang sujud milu sujud sorban sarua pas sujud kalakah kieu kopiahna nu antal harapan sujud dan kalakah kopiah lain tarang teu sah sujudna teu sah salatna aya deui sampai kopiah dikieukeun tah ieu mah eleh main gaple itu ada tekniknya ayeuna azan we azan dina TV ibu keur sore-sore nonton sinetron aya baca na TV saatnya menantikan azan maghrib nu ipis iman mah pan nyarekan kana azan teh papolotot keur resep azan teh azan RCTI azan Mekah Allahu Akbar RCTI eta mah puterkeun kana SCTV da beda laguna Allahu Akbar Allahu Akbar beda deui puterkeun kana Indosiar ada pasir peuteui da beda tuh Allahu Akbar Allahu Akbar lagi kenapa di pasir putih kos gitu ada nanti jadi masih dalam greng sir santri alhamdulillah dengan etapan kadang-kadang di urang mah nu adana bararagus nu teu ka masjidna nu sok serba salah mah di adanan ku aki-aki asyhadu minan naum asyhadu minan naum coba karena nih ya aki-aki adan apa nyeri huntu sebut nyeri huntu nu adan budak orang as-salatu khairum minan naum cek ibu-ibu pak nu adan budak orang ngeunaheun teh pak oh nyaminya saha sih mi ngeunaheun ya pak ngeunaheun ngeunaheun ai budak henteu rek dewa ya Allah ya Karim subhanallah rek aki-aki rek budak bola rek saat ada geus nu penting berangkat ke masjid insya bahkan terakhir yang Nabi sampaikan setelah Nabi mendapatkan wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala Nabi syiarkan Islam dengan penuh kesabaran dan tawakal Allah. Nabi dihina orang tidak pernah menghina lagi, Nabi dicaci maki dicemoohkan tidak pernah membalas dengan kezaliman lagi. Nabi selalu membalas dengan ucapan doa dan kebaikan. Nabi diludahi wajahnya Muhammad pasti lo diciduhan pementenan apa kata Nabi alhamdulillah
Coba ibu geus geuleuh kieu, bapak geus resep, rek hadir ngaji, datang ka jalan beungeut di ciduhan tatangga. Kira-kira urang rek ucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Ciduhan di ku aing. Tapi sabar, yang ketiga tanamkan keyakinan hati kita jangan sampai berubah. Orang kalau yakin penyakit saja sembuh, berobat kemana-mana, yakin ente cuma-cuma, betul. Tapi karena yakin, tengah penting ibu nyeri beuteung pak, umi nyeri beuteung, ieu bener kiamat rasa teh. Cek salah kina modar aing. Lain innalillahi wa astagfirullah kan nyebut modar aing. Kenapa? Orang suami stres. Duit teboga, kendaraan Allah ke rumah sakit jauh. Aing kumaha ngabuaran pamajikan guru ka mana jeung ngubaranana. Bingung salaki. Kan aing teh boga kiai, aing teh boga guru di lembur. Rek maksakeun era-era ge tengah penting rek udangkeun. Mama punten ieu tengah wengi ngawagel waktosna. Nyuhunkeun piubareun istri abdi keur teu daman, mereka rumah sakit teh gaduh piongkoseunana. Dasar kiai bager ke antosan sagedapnya. Kotret nggak ada mau apa ayat syifa ditulis. Cek kiai tempelkeun beuteung pamajikan maneh. Maca bismillah 3 kali. Ya, yakinkan Allah menjagarkan mah imah jalan syariat unggul di kantongan kantong belah kanan balik lompat buru-buru ka imah datang ka imah hawa panik poho kalakah ngodo kantong belah kiri aya kertas tadi tinggal heula nih cek kieu tempelkeun belah mana nyarina ieu cenah apa ieu belah dia nyarina pas ditempelkeun bapak mending ngorocok ieu ih leungit ieu nyari teh alhamdulillah cager cek salakina alhamdulillah doa kiai dikabul ku Allah alhamdulillah nuhun kiai nuhun pas berangkat ke kamar ganti baju salakina ngodo kantong belah kanan wapak di kiai aya keneh cek salakina tempelkeun pamajikan aing naon atuh ieu mah coba tinggalin ditempelkeun naon tadi kertas coba tinggal dibuka pas dibuka rekening listrik ditempelkeun nama tapi sembuh kenapa yakin alhamdulillah anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka orang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah ningali ka Gusti Allah walaupun dalam kenyataannya kita tidak bisa melihat Allah yakinkan Allah Maha melihat Allah Maha mendengar manusia kalau sudah selalu merasa diri diperhatikan oleh Allah apa yang akan mereka bicarakan mau melangkah kemanapun pasti akan dipikir terlebih dahulu aing ngomong kieu aya manfaatan moal ieu dengan nyerikeun hate batur moalnya kira-kira batur kasinggung moal ieu aing ngalingkah kitu aya manfaatan moal ini Islam kata Nabi min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya ada manfaatnya silakan tidak ada manfaatnya sudah buang saja jauh-jauh tawakal Allah pasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar ngaji na atos belajar na atos ka kiai sok tatanya ka ulama wani naros alhamdulillah ketika dalam ibadahnya ada kekurangan dan kesalahan yakinkan ibadah kita akan diterima Allah bakal dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala yang penting jangan berhenti thalabul ilmi terus laksanakan ikhtiar baru hasil nanti pasrah diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala sakitu menu kapiatur hapunten anu kasuhun mugi sasir sabejeun sing aya manfaat sing aya barokahna keur pasti selepas sareng salah dina penyampaian pribados hoyong dihampura ku sadayana bade ngampura ka abdi bareng alhamdulillah dan Allah yakum ajma'in bila taufiq wal hidayah wa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh